Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Al-babul ashiru aribab nomor 10 etapil ishqi dina mertelakeun rindu. Al-hubbu aringaran hub aringaran cinta teh eta ibaratun hiji babasaan an maini tabi tina condong na watak ila syai'i kana hiji perkara almuladi anu dipikaresep. Fa in taqadama kalamun kuat atanapi kokoh taun zalikal melu eta condong na wakuya sarang kuat eta zalikal melu sumia mangka diaranan eta hukteh iskon anangaran isik rindu payuja wiju mangka ngaliwatan atanapi ayana ambah itu si muhib ila ayakunakan ayah itu muhib eta rupikon anu lembut limah mubihi ka anu dipika cinta ku itu muhib payan piku sarang ngarapakah ken muhib makana perkara yang liku anu ngamalik muhib ni ajlihi karena arah-arah mahbub ala taron hatu ningal anjin ila Zulaiho ka siti Zulaiho balago nepi biha ka Zulaiho min mahabbati Yusuf tina cinta ka Nabi Yusuf alaih salam non Andahaba ayana lengit atanapi beak non maluha harta na itu Zulaiho wajah maluha sarang kagulisan Zulaiho wakana sarang kabukosan etalaha tetap ka Zulaiho teh ina jawarihi tina sapirang-pirang inten permata walkola idi sarang ayana kangkalu naon wakru sabina jamalan naon wakru sabina dimuat hatanapi ditanggungku 70 naonana jamalan ontak pakod anpakod hasarang nyata-nyata nganapakah ken Zulaiho karena itu jawahir kulah hatigista sakabehna jawahir pi mahabbati Yusuf dinamika cinta ka Nabi Yusuf. Wakuluman jeung ari setiap jama kola nungucap itu man. Wa itu ninggal kauna Yusuf ka Nabi Yusuf ayama dina ieu poe. Tothu mangka masihan Zulaiho ka itu man kiladatan kana ayana kalung. Ada hiji kalung tugdih anu nyugihkeun kiladah ka itu man. Atalaniap ka sehingga tinyesalah pikeun Zulaiho naon syai'un hiji perkara. Akan sarang kabuktosan Zulaiho tetap si lompang Zulaiho kula syai'in dina setiap perkara bismi Yusuf kalawan nami Nabi Yusuf. Apa dasian sarang nyata-nyata poho Zulaiho kula syai'in dina setiap perkara siwahu anu salian Nabi Yusuf. Min farotil iskitina kusabab banget na arindu. Faidah rofaan sang dimana-mana ngangkat kin Zulaiho roksaha kana mastakana Zulaiho ila samai ka langit. Hoat mangka ninggal Zulaiho isma Yusufa kana nami Nabi Yusuf. Aku banting kana bari air tertulis alal kawakibi dina pirang-pirang bintang. Parwiya sarang tas diriwayatkan oleh annaha sayyidina Zulaiho italama amalat samangsa-mangsa iman kin Zulaiho. Kata jawajan sarang ayana nikah Zulaiho bihi kalawan Nabi Yusuf alaihissalam. In parodat mangka mencil ngasimkeun diri Zulaiho anhu ti Nabi Yusuf. Kata holat sarang nyepi Zulaiho lil ibadah tipikeun ibadah. Man koto'an sarang jungkung ibadah atanapi usatkeun diri. Dekar cikuran ilallah ta'ala ka'allah ta'ala. Akanat maka kabuktosan Nabi Yusuf ketayat uha nyawuran Nabi Yusuf ka Zulaiho ila pirasuhi kana amparan Zulaiho naharon ayana dina waktu berang patudapi umangka nolak Zulaiho ka Nabi Yusuf ila laili ayana dukian kaputing
Paita daha mangka yana ajak Yusuf ka Zulaikha lailan cipeting sawapat mangkang engke Zulaikha bih kalau Nabi Yusuf lana hari ugikeun ka beurang. Akolat sareng ucap itu Zulaikha ya Yusuf wahai Yusuf innama kuntu ani pasina ya kaula te tauhibuka mita cinta kaula ka anjen qoblaan a'rifahu samemeh wau kaula ka Allah samemeh ma'rifat kaula ka Allah fa amma idza arabtuhu man kana pun nalika yana wau kaula ka Allah ma'rifat kaula ka Allah kenal kaula ka Allah ama abad mangka teu nyesakeun naon mahabbatuhu pika cintana Allah mahabbatan karena kita cinta li siwahu pikeun salian Allah wa mauridu sareng teu ngarepkeun kaula bihi kalawan Allah badalan karena gaganti hatta kaula sehingga yeuna ngadawuh Nabi Yusuf la ka Zulaikha innallaha sesuneng Gusti Allah jalan maha gunung dikruhu sesbatana Allah eta amaroni tos marintah Allah ka kaula idalika kalawan itu yadu Amaroni sareng ayana ngawartoskeun Allah ka kaula annahu kana sesuna Allah eta mukhrijun anu ngaluarkeun minki di anjeun walada ini kana dua putra wajanahu ma sareng ayana maka ngajantengkeun Allah ka eta walada nabi ini kana jadi dua nabi akolatna kang ucap Zulaikha ama idza kana anapun atuh lamun ayah tatkalana aya naon Allah taala eta maro kami warang Allah ka anjeun bidalika kalawan itu yatu wajalani sareng aya naon ngajantengkeun Allah ka kaula tariqon kana jalan ilahi ka Allah atuatun mangka atuh kaula tarek taat li abdillah taala kana perintah Allah taala paindaha mangka nalikana taat sakanat mangka antung Zulaikha ilahi ayana sareng Nabi Yusuf. Pauqiyah sarang dihikayatkan naun anna majnun layla sesuna majnun layla etakila dicaraskan auka majnun mas muka etas sahari ngaran anjin kaulang adawu ya majnun layla kaulate layla akila disana dijaraskan auka itu layla ya mandihi poe au matat layla naha ayana kismotsa layla layla kaulang ucap itu layla inna layla pilkobi inna layla sesina ayana neng layla etak nyokobi ayana hati kaula lam tamut temot layla anak di kaula etak layla layla wak maras terang liwat layla yauman di hijib poe ala dari layi ana layla bumi puting kaula ala dari layla ayana kaina imahna bumi na neng layla ana doro mangkaina ningal tu layla ina sama i kalangit wakila sami coraskin lahu kamajnun atu tadi teluhu lahu kamajnun yauman omatat layla kala ngucap itu majnun inna layla sesuna layla tapi kobi natek awalalan tamut temut itu layla ana arikola eta layla layla wa marosa ngaliwat layla ya mani yupaya ala dari layla ala dari layla kain imahna layla panodoro mana mangkaninya layla ila sami kelanjut akila maka dijelaskan lau ka layla ya majnun hei ayna gila atan dur ulah ninggal anjin ila sami kelanjut walakin dur tetapi na ninggal anjin ila jidari layla ka ayna temokna pamaro lewat itu majnun atau kamajnun pamaro sang lewat itu majnun yauman ala dari layla panadu ninggal majnun ila samai pati allahu aku ke itu majnun ya majnun la tandu ila sama walakin berpening anjin ila jini layla ka tembok na ayona imah layla ala ka supaya ayona mudah-mudahan anjin ila taruh ninggal anjin ka itu layla wala ucap majnun anna arikaulah teak tapi ngalap cukup kaulah binazmin kalawan benteng ya kaul tumi ba nun diluh yuh yuhana itu nazmin ana dari rera kana pan ana imah rela
Pauki sareng dihikayatkeun An Mansur Al-Hayat Al-Halasti Syekh Mansur Al-Halaj rahimahu muga sih ka Mansur radhiyallahu taala Allah taala. Annaum saisuna kaum eta habasuku wurul atanapinya karena kaum ka Syekh Mansur Al-Halaj. Samania ta sarayaman dina ayeuna jaman salami ayeuna 18 taunana yaman poe. Ajahu maka datang ga itu Mansur Al-Halaj Syibli Syekh Syibli radhiyallahu anhu faqala maka ucap itu ayeuna Syibli. Ya Mansur wa ya Mansur mal mahabbatu eta naon? Al mahabbatu ari mahabbah faqala maka ucap itu Mansur latas ali. Lah naros anjeun ka kaula ayo madina ye poe wasalni sanosin ka anjeun ka kaula uga dan dina jam isukan. Alam aja maka semang-semang sa datang non al-gudu isukan wa akhruju isan ngalwarkun itu kaum ka itu ha'a ayah naman sur halaj ina siji di penjara wana sobu sarang masang itu kaum an-nat'a an-nat'a kana lembaran kulit di aji koti karena arah-arah ayah naman bunuh ayah naman sur halaj. Marah mangkang lewat sa sibli penaya dari hidup payu nuna ya nama surah hayat pada nama sasauran itu Al-Halaj ya sibli wa ya sibli al mahabbatku hari mahabbah teta awaluh hari kau itu nama mahabbah eta irkun maturuk akhirnya sang akhir mahabbah eta kotlun dibunuh isyaratun iya jadi isyarah lima bikin perkara tahakoko anu nyata-nyata eta ma'lil halaj bikin Mansur Al-Halaj radhiyallahu anhu pinadhi tina pandanganana atau nepi pemikiranana Mansur Al-Halaj anna kula syai'in sayyidina setiap perkara ma khalallaha salian tigu si Allah eta batil batal walima sareng uninga Mansur Al-Halaj anna Allah sayyidina Allah eta huari Allah eta al-haqqun wa haqq nasya man ka'il lali Mansur Al-Halaj inda tahakku kismil haqqi nalika nganyatakeun ismul haq isma nafsihi kana nami awakna itu Mansur Al-Halaj pasuila maka ditaras Mansur Al-Halaj man anta eta sari anjeun pak kalau ngucap ayun Al-Halaj anarik oleh ta al-haq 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 parwi asal kesiwatkeun dan anas itu mahabati sesuna bener mahabat tetapi salah satu hisolin ya tilu kiram-kiram perkara ayah taro kahiyah yang kedah milih ya si jalma kalama habibihi kana dauhan kakasihna atau napi nolipika cintana ku itu ayana si jalma malah kalami gori hitini mang ucapan dia naita jalma ayah taro sarang kedah milih ya si jalma atau napi muhib mujalas atau habibihi kana diuk sasarengan jeung kakasihna itu si jalma alamu jalan satiga ritin emang ayana diuk kebijingan atrapi ruang mumpulung jeung liana itu habib paya taro sareng milih itu si muhib ridho habibihi kana ayana ridho anu jadi kakasihna muhib ala ridho wirihitin emang kariduan salan muhib ada tahya ayana anda sitra mahabah deh kana firwiya teh eta fil muntaha ina kitab al muntaha akhirna sareng cereskeun al isyq ari ngaran isyq eta hatuk ngaruksakna anjeun eta eleng al isyq ari ngaran isyq eta hatkul astari ngaruksakna pirang-pirang tutup-tutup ngaruksak pirang-pirang tutup-tutup bakasul aswadi sareng ngabukakeun pirang-pirang rahasia wajdu ari ngaran wajdu eta azruhi apesna ruh aneh timali galawati syoki tina nanggung ngalindihna rin inda wujudi halawati tipi nalika ayana ayana amisna dikir hatta laukutnya sehingga lamun ayana ditek-tek sehingga lamun ditek-tek non udhuni di anggota min adoihi tisa pirang-pirang anggota muhib la yahisu maka mual ngerasa muhib wala yahsyuru jeung mual sadar muhib wakil sarang tos dihikayat genon anna rajulan saya sudah dipamagat eta kana kebuktosan eta rajul eta yang kasih luman di rajul pil puroti di ayana
sungai Efrat, sungai Frat. Pasamia maka nguping itu rojo-rojulan ke haji pemegat, bisa jena ya kalau ngucap itu rojo. Wamtazun ya ma'ayuhal mujrimun wamtazun sarang ayana kudu misahan orang yang kami ayo madinah ya kue ayuhal mujrimun hayaling-aling jaman gawe dosa kabeh Yasin 58. Alam yazal mengkat urun-urun itu rajul eta yadribu kuyang payung rajul hatta goroko sehingga akhir mah ditelem itu rajul wama tamuat itu rajul wa'an Muhammad bin Abdillah dicaraskan ke Muhammad bin Abdillah al-Baghdadi kalau ngucap itu Muhammad bin Abdillah ra'aitu ningal kuala fil basro di kota basro jaman kamu dakora ala satin ayam urun loteng tapi nunu ayam jangkung luhur. Qad asrafa nyata-nyata madab itu syab ala nasi ka manusia bahwa rinas nyata yakul ngucap bahwa itu syab bahwa risab nyata yakul ngucap syab man mata asyikon sing saja menemut mat asyikon bari kayaan rindu hal yamut nangka kudumot ya man hakada seperti ia romyu binapsi lahir daya kasihan itu wujud iskin tina ayana pikarindu bila mautin kalau tanpa maut sumaroma terasayana ayana malangkun malungkun isyab binapsi kalau awakna bebetkan maneh itu siapa humila mangkayana di bawah itu angkat itu siapa mayatan bari kayaan maut. Qala Junayd rahimahullah ada Syekh Junayd rahimahullah At-tasawwuf ari ngaran tasawuf eta tarkul ikhtiyari ninggalkeun ikhtiar. Oke, sareng tos dihikayatkeun naon anna dannan al-musri. Saestuna dunun al-misri rahimahu muga asih ka dunun al-misri sa Allah Gusti Allah eta dakhula lebet. Itu dun al-misri al-masjidah ka Masjidil Haram. Paroa mangkaninga dunun al-misti syaban ka budak ora atau nepi ka pemuda ulianan anu sataranyang matruhan anu dibuang maridon nugring tahtas tiwanatin nu aya di sahanda peuntihang ulah wae tetep ka itu sabte aninun ari ayana ngarintih merintih aduh-aduhan min qalbin hazidin tina hayana hate hazini anu sedih olah ngucap itu dunun al-misti pada nuktu mangkahayana nyaketan kaula ngedeket kaula minhu kaitu syab assalam tu sarang uluk salam kaula alaihi kaitu syab wa qalku wa qultu sarang ucap kaula lahu kaitu syab man anta man etasa antari anjinnya gulam wahai gulam olah ngucap tu gulam anak rikola teta goribun jaman memara atau napi goribun orang asing asyikun anu rindu paling tu makau ni ngak kaula amma dina perkara yakun ngucap itu syab kultu ngucap kaula wa anak rikola tamis luka umpama anjin baka maka nangis itu syab wa baka itu sarang nangis kaula anak tegis nak kaula bibukai kalau sebab nangis nasab kalau ngucap ayana itu sab atap ki anta atap ki naha ayana nangis anjen anta tegis na anjen pakol tu mengucap kaula anak rikaula kamis luka umpama anjen baka mangka nangis itu sab ya ala sotih kalon pangluhur-luhurna sorak na itu sab asal sareng ngajarit usap sehatan hati matan kelawan jaritan anu ayana tarik aliatan luhur orajat mangka keluar non duhur naeta sab min saatihi tina mangsa naeta sab patoroh tu mangka nutupan kaula alaihi kaitu sab sobi ayana ku pakaian kaula wahru tu sarang keluar kurang min inditi ayana sandingan eta sab litulabil kapri pikun milarian kapan
Pestawe itu maka ninggal mali kaula akapna ingka anakapan warok jatu sarang balik di kaula ilahi kaitu sab alam ajidhu maka temenakan kaula kaitu sab di makanihi kahi dina tempatnya itu sab. Pakul tu maka ngucap kaula subhanallah subhanallah pasami itu maka nguping kaula hatipan kana hatip atanapi kana sorak tanpa rupa. Yaqulu ngucap hatip ya danun wahidunun inna hadal qariba sesuna iya jaman memara alati tolabahu anu neangan kaitu lati saha setan syetan pidunya di dunia pama wajaduhu mangka marmenakan setan kaitu hadal qarib wa tolabahu sarang ayana milarian kaitu hadal qarib saha malikun malaikat malik alam yarhum maka teningal kait teningal malaikat malik kaitu hadas syabwa tolawu sarang milarian kaya hadal gharib syarit dan malaikat ridwan pilih jannati di surga pama wajadah maka temenakan malaikat ridwan kaitu syabwa kau pengucap kaula payana huwa payana maka yata dimana tu huwa ari itu syabwa ucap itu hatib. Pasam itu maka ngaping kaula hatipan ka itu hatip yakulu waya tingkah nang adau hatip pimak adisitkin inda maliki muktadir ayana dina di pad adisitkin inda maliki muktadir bisabab mahabbati kalon sabab mahabbahna itu hadisab. Maka surat itu hati sarang serta tasyab wa ta'jili taubati sarang buru-buru na tanapi cepat-cepat na tobat na itu hadasab kada pisah dilihat kada ta'ya matkur teh pisah dilihat ayana kinam jahru liat wasuilah sarang tersitar sahabatul masyai sepalihnya pirang-pirang guru anil muhib perihal pecinta Allah. Aku amat yang ucap itu badu masyaih. Qalil khotoh. Qalil khotoh. Nyata ari muhibmah. Eta qalil khotoh. Seetik bergaulna. Kasih lulkholwah. Loba nyepina. Dayin lupikroh. Malang bimkin tapakurna. Dohir sumti. Loba. Atanapi dohir. Jempena. Layak sir teninggal itu muhib idanudira di mana mana ditinggal muhib walayasmu sarang tengupi muhib idanudira di mana disaurat muhib walayak hamus sarang te maham itu muhib idakulima di mana mana di ajakku berwalang muhib. Walayah zanu sarang tersedih muhib ida usibah di mana-mana ikunaan itu muhib musibatin kawan musibah wajidah usibah yang dimana ikunaan itu muhib biju ingawan kalaparan palayabi makata apa muhib wayari sarang telanjang itu muhib walayah yashmuru sarang tersadar muhib wayashtamu sarang ayana nyaraikan muhib walayasa sarang tisian muhib yang nuru nila muhib ilallah ta'ala kalah ta'ala bi khalwatihi dina khalwatna atana penyepina muhib wayan isu sarang betah muhib bihi kelawan Allah wayunaji sarang munajat muhib ka Allah walayana ziu sarang te ngalawanan atana pitanentang muhib ahli dunya ka ahli dunya di dunia hum di dunia na itu ahli punya pokok kelas serang tes ngeri sahabat tawab an-nahsyi ya alamatil mahabbati tina pirang-pirang tanda-tanda mahabbah abiyatana karena pirang-pirang bet la tahda'anna la tahda'anna palil habibi dana ilu la tahda'anna ulah ayana katipu temenan anjan kabeh palil habibi mengkaita tetap bikin kakasih dalail arif pirang-pirang ayana
tanda atau nepi bukti. Waladaihi sareng eta tetep ikan itu Habib min tuhapil Habibi tipiran-piran paparina ayana kakasih na wasailun ari jadi pirang-pirang lantaran minha dina sapalihna itu wasail tanah umuhu ayana enak-enak karena itu Habib bimuri balaihi kalawan kapait balahina itu Habib pasururu sarang buana Habib pikulima dina setiap perkara hu alinu itu Habib teh tafailun anu midamu paman umang karinya gamin huti itu Habib eta atiyatun aparin makmulatun anu ditarima wapaku sang alik kepakiran eta ikramun namulyakun wabarun sarang kasayan ajilun anu dienggal-enggalkan. Pamina dalih sareng eta tina sapalina pirang-pirang tanda ayaro ari ningal muhib min azmihi ayaro ayana ditinggal naon min azmihi tina ajamana muhib tu al habibi kana taat kanu jadi kakasihna wen alah jeung lamun ayana wen alah sanajan ayana nyacad atau napi nyalahkan sana jana nyalahkan sa'al adil jaman nyelak maminat dalai serang kita tina sapalina pirang-pirang tanda ayaro ari ningal ayaro ari ayana katinggal ditinggal itu Habib teh mubtasiman kana anu senyum marahmai wa qabu sareng ari hate pihina itu mubtasim min al habibiti kakasina eta balabil ene pirang-pirang karisau pamina dalil sareng eta tina sapoeho pirang-pirang tanda ayaro ari ayana katinggal itu Habib betapa himan anu ayana paham likalamiman kana dauhana jami yahto anu ayana nyarios ladehi kaitu ladehi kaitu muhib sah asairu jama anu ayana naros pemirah dahili sarang kita tina sapaina pirang-pirang tanda ayuro ari ayana ditinggal itu Habib utakosiman tibana ayana sok berbagi murab ere utakpi dan tur ayana ngaraksa min kelima dinasti perkara huarin itu Habib eta kotilun koilun mengucap hikayatun ari eta hiji hikayat marotos liwat sa Isa alaihissalam Nabi Isa alaihissalam bisyabin kalawan hiji pemuda yaski anu kerayananya bor kernyiram isyap pustanan kain kebun atau napi taman pakal maka ngucap sahasyabu eta ayana pemuda li Isa Nabi Isa sal nyungkin anjen babaka ka pangeran anjen ayah zukoni supaya ngerizian rob kakaulah min mahabati tina mahabahna yurob sekolah darotin kena saburatna sirum anakna bakwala maka ucap saya Isa Nabi Isa latutiku mual kuat anjir mikdaro durotin karena ayana seukuran durah bakwala maka ucap itu sab nispa darotin setengahna ayana nispa lindur atau darah nah miskola darotin karena ayana itu mikdara darotin karena kira-kira sadarah pakola maka ucap sabis pak darotin setengah darah pakola maka ucap saya insya'islam Nabi insya'islam ya Rabbi duh pangeran abdi urzuk mugia ngarizkian gusti kaitu sabis pak darotin karena setengah nazarah min mahabbatika tina mahabbah gusti pamadama kaliwat saya insya'islam Nabi insya'islam
tanpa berangkat sana Isya Islam. Kalau makanan maka sabang-sabang saya. Itu Nabi Isa teta pada mundatin dina sebangsa sebadana mangsa tawalatin anu lami maro ngaliwat deui Nabi Isa teh bimahali dalikasab kana tempat eta pemuda pasala naros si Nabi Isa anu kitu sapakol maka ngucap itu kaum junna geus diadankeun sab bazahaba sareng ayeuna geus init sab ilaji balik ka gunung padahal maka ngadua insyaallah Gusti Allah. Pada maka ngadua Allah ka Allah sa Isa sa Nabi Isa alaihi salam aya yang supaya ayeuna nempokeun Allah itu sabiyahu ka ayeuna itu Nabi Isa parwahu maka ayeuna nempokeun Allah ka itu sab ayeuna jibali di antara pirang-pirang gunung pawajadu mangka pendakan Nabi Isa kaitu sapa iman tingkahna bari ngadeg ala sahratin luhurin batu gede luhurin batu gede syaisan bari anu ayana ujung karam tarupahu alain syaisan bari anu ayana ngarahkeun tarupahu kana ayana paningal atau tapi karena pandangan anak itu sabah ila sama ikalang pasarima maka salam alaika itu sab saisa alisalam Nabi Isa salam alam yarud maka te ayana menjawab itu sab alaika Nabi Isa pokoknya maka ucap Nabi Isa anak ari kaula eta Isa Nabi Isa ieu kaula Nabi Isa pawah maka ngawayakeun insyaallah taala kira Isa kana bisa ke payasmu kumaha aya nguping kumaha rek nguping kalamal adamiyin kana aya nadawahan bangsa adami saha manjalma kana nu aya di qalbihi eta pi qalbihi dina hatena mah non mikdaru is di daratin kira-kira setengah darah in mahabbati ti mahabbah kaula awa izzati maka kalawan kagungan kaula kalawan ayana kamulyan kaula wa jalali sareng kagungan kaula lau qatatu lamun ayana nektu kaula ka itu cap lau qatatu lau lau qatatu lamun ayana nektu anjeun ka itu sab bil min syarik kalawan ragaji lama alimah maka mahal uliwa syab didalika kalam itu kotok tahu wanita ajing saja menunggaku-ngaku salah satan karena tidak perkara walam yata tohar sarang itu susuci itu man min salah satin tidak tidak perkara bahwa maka iman teta magruru nanukatipu awalu hari kawitana itu salah satan menidah sing saja menunggaku-ngaku halawat adikilai karena ina amisna lingka Allah bahwa bariman teta yuhibu mika cinta man adunya karena dunia pasannya dengan remarga dua neta menidah sing saja menunggaku-ngaku man mahabata ilasi karena cinta ikhlas bila amalu dina amal wa yuhibu sarang wa yuhibu atanapi tapi amalihan mika cinta tadi mana sikana hayang diagungkan manusia lalu ketuman pasal isu aja ngalik mereka tuna salasa menida sing saja menunggaku ngaku mahabat okoliki karena cinta ka Gusti Allah nu maha ngadamel manehna nu ngadamel itu ayeuna man min ghairi isqati nafsi kalawan tanpa ngagugurkeun awakna man pokoknya sarung para peskada Isa Rasulullah sosial misalnya tiba kala tanun jaman-jaman alamati kumat kaulah wahimuna mika cinta umati homsan kala lima perkara wayang sauna sarumupokun umati homsan kala lima perkara wahimuna mika cinta itu umati adunya kana dunya wayang nusuna sarumupokun umati al akhirat tak akhirat wahimuna sarumika cinta umati amal kana harta wayang sauna sarumupokun umati al hisaba kana hisaban wahimuna mika cinta umati al haqqa mahluk wayang sauna sarumupokun umati al khaliqo ka Allah nu ngadamel na wahimuna mika cinta umati adunya kana pirang-pirang dosa yang suana mafahum umati atau batakan atau bat wayuhimna saramika cinta itu umati al-kusur kena pirang-pirang gedong yang suana mafahum itu umati al-makmarata kena pakuburan wakola tengtas ngedau sah Mansur bin Amar Syekh Mansur bin Amar Isya bin
kahiji pemuda yaitu anu mituturan itu mansur kaitu syab ya syab wahai pemuda layakur ka ulah nipu ka anjen non syababuka kangoraan anjen maka min syabin mangkamang pirang-pirang ayinaya budakwana atara fi ayana kaitu pemuda ahoran ngahir-ngahir itu syab atau bata kana tobat wa tola sarmanya kil syab ala amala kana amal al amala wahinya teh Tuhan jahit al amala kana ayana kitu angan-angan al amala kana amal wa tola manjakin syab ala amala kana amal karena pikan agama walam yadkur sarang teeling man sarang teeling itu sab mau tahu karena mau sab pakol maka ngucap itu sab ini sesuai kau lihat tak tubuh bakal tempat kau lah godan isukan au bada godin atau sabar isukan pajamu maka datang ke itu sab sama malakul maut malikat malakul maut bahwa bari itu sab kita gopirun kayaan lalai pohoan itobat ina tobat asal maka jadi eta sabda eta pijok loko beli ayah dina jerobat yang kubur layan panghut teman pat kaya pisab dan malun harta wala abun teman pat sahabib wala wala abun teman pat muda wala abun teman pat nopa wala abun teman pat inung kama kola sakuma keterangan paskan insyaallah ta'ala yawma la yawfau manu wala banun illa man atallah liqabi salim ya malah yang kau dina poyan teman paat malun harta wala banun salam teman paat pirang-pirang budak ilaman kecuali jamaatan wa datang teman Allah ka Allah ikhobin salim kermawa hatim salamat asyuaro ayat 88-89 Allahumma ya Allah usuk dan mubia ngerisikan mistik abri atau batakan atau berat kobal maut sampai maut wa nabihna sarang ayan mugi ngelingan mistika kami indah bupati ngalik kalalai panpana sareng mugi paling manfaat gusti kami bisyafaat nabi na kalawan syafaat nabi ayana orang sarayana nabi kami khairil mursalina pangsaesaena nu diutus kabeh sallallahu alaihi wasallam wasifat mukmin ari sifat jamang meta ya tobat mukmin min yaumihi tipoyana mukmin pasati sareng mangsar mukmin wayandim ayat ini secara lain sedih atau nabi nalang sang mu'min alamak kada perkara pahala nutas beda sama mu'min minta rubihi tina pirang-pirang dasana ayana mu'min ayana sanari da mu'min bilkuti kalawan ayana kekuatan atau tika kadaharan minatunya tidunya walau yang setagini sarang tersibuk mu'min di dunia kawan dunia banyak stakil balik ta ayana sibuk mu'min di amal akhirat kawan amal akhirat waya mudah sarang ibadah itu mu'min Allah ta'ala kawan ta'ala bin ikhlas ikan ikhlas ikayat itu nari ya teh ikayat karena kemuktasan sahara jenuh hiji pamukat bahilun anu kopet man munafik pun munafik kata halapa sumpah itu rojo ala jajati kebojanya rojo itu laki kalawan bakal nolak Allah tata sodako itu lagi kalawan air bakal Allah tata sodako karena ayana ulah karena ayana ti sodako itu jauh-jauh isodako tinggal isodako wajah maka datang sasa ilunu naros ala babi darika panto bumina itu rojol apa yang ucap itu sayil ya ahli darah wa ya ahli bumi ya kilah demi hak Allah ala aktai tumuni nah anjen kabeh temere kakauda sayan kaya diperkara apa aktat hukmangka mere masihan yaitu sayil sahal maratu alwe salah satu arjibatin kaya juru piang-piang roti astagfirullah maka ayah nama dapat itu sa'iwa sa'a munafiku jama munafik pakulah sarang ucap itu munafik man atau ka halil argifah etasaha atau kan tuas
paparinan man ka anjeun hadir argi pati ka roti kula ngucap itu saya a tauni minad dalil kulaniyah geus masihan kaum ka kaula minad dalil timah al kulaniyah anu bangsa anu pakana keputusan daru kulaniyah teh eta daruhu imahna itu munafik pada ulama ka asal sa munafik daruh ka imahna munafik wa kula ngucap munafik limratihi ka pamajikanna bocona munafik alastu qad halaftu aiki alaiki alastu bukankah aku alasku nahasanus kaula eta qad halaftu kasumpah kaula nyata-nyata tu sumpah kaula alaiki kajian alwe ala tukti karena supaya ulah mere anjir alwe adan kahiji jama syai'an karena hiji perkara fakal kata ucap itu marah maka itu masih yang kau lalu ajilai karena Allah aja wajala ada apa mengkayana ini sah munafik munafik kau pada sarang lahurung ke munafik atan nurok kana tunggu hatta hama sehingga panas itu tanur semua patas ucap itu munafik umi ngadeg anjir awewe palki makanya bakun anjir awewe nafsaki ke awak anjir awewe kita nulis di natung kuli aji lah karena Allah akmat mangka ayana ngaring salma tu awewa akhodat sarang ayana nyokot itu marah hulalah karena papa istri marah pakola maka wajah salmu napi munafik lain ninggalkan anjen awewa akhulalah karena papa istri napi perhiasan pakola tu wajah salma tu awewa alhabibu alika kasih atau ya kata ya tazinu ayana digendingan atau nabi berhias itu Habib ni Habibihi bikin kakasihnya itu Habib wana rikaulat itu jairatun nurek jarah nurek genyal ya Habibi kakasih kaula kakasih kaula sebab kau telah simakin itu marah nafsah kawak marah fitanu dina tungku patwa kau makan nutup saat munafik munafik alih kaitau marah pamanu sarang ayana lewat pamanu sarang lewat itu munafik pala mata maka semang-semang sesampurna laki itu marah senawan salah satu ayam mintil piram-piram poeja maka datang di saat munafik munafik apa tama kamu mukakan itu munafik alih kaitu marah roksata nurikana ulu na tungku para makan hingga munafik almarata kaita awewe salimatan tingkah dan bani salamat kodilai kalawan kudrotilai ta'ala kalawan kakawasan wa ta'ala kata ajaba maka ayana heran kaku tak jubsa rujulata laki mutil kahalitinata kejadian kata nabi tingkah pahata pamangka nyawara ayah hati bihi kalawan itu munafik sahati pun ayana anu nyuara suara tanpa rupa ya kalau ngucap hati ama alim tanah tuni nganjir ada naro sesuna ayana suna etala tahruku malga nuruk itu nar ahbabana ka pirang-pirang kakasih kami wakil salam pasti hikayat naon ana asyata sesuna Asia ke Imrat Fir'aun saya sudah nasib Aisyah saya sudah siti Asia Imrat Fir'aun anu janten pamajai karena Fir'aun karena katakan kamu kesan Asia tetap tu menyumput ke Asia imana ha karena imana Asia min Fir'aun tu si Fir'aun palama tolak maka sama-sama ayana apal nyaho sa Fir'aun Fir'aun ala imaniha tapi sama-sama saningal mana logat ngerti paham Fir'aun ala imaniha karena imana itu Asia amar maka merintah itu Fir'aun bihaka Asia antu azaba supaya disiksa itu Asia pada Muhammad kan nyariksa kaum kaitu nyalisa kaum Fir'aun kaitu Asia bihan wa ilah dabiku pirang-pirang lupa-lupa disiksa maka lo ngucap itu Fir'aun ir tadi murtad anjir murtad anjir palam tertad
alam tartada maka temurtad itu Asia. Potia mangka didatang ke non biautadin kelawan tihang-tihang. Kedor buha sarang narengulan kau piraun kaitu Asia ala doiha. Rap pirang-pirang ayana dahan itu. Agak alasannya. Ala adai karena pirang-pirang aduh. Ala adai karena pirang-pirang anggota badana Asia. Semakala keras ucap itu Fir'aun irta di murtad anjin awe pokok akar ucap Asia ima kasih sun anjin eta ta'ala muning anjin binaf si kawan awak kaula pokok bisa dengan hati kaula eta pi ismati rupi ayah dina pangraksa pangeran kaula kau patok tani lamun ayin nektik anjin ka kaula irban irban tingkah na ayin ketu bari saitik saitik sik-sik di buling-buling, disesak di walang-walang, cekuran mau. Masdatu maka mau tambah, tambah taula. Majatu maka ayana, tepati-pati bakal tambah-tambah taula. Maka mau tambah-tambah taula, ilahuban angin, nahuban, berkat cinta. Amaro maka iwasa Musa, Nabi Musa Islam, bayana yadahi, payunan itu Asia, Kanadat. Engkau seseorang di Asia Musa karena di Musa akhirnya waktu si Rajin ke Kaula Arudina Ayana Ridho Aniti Kaula Sarobi Pangan Kaula Amsa itu nanti Ayana Nubendu Kuala mengucap sama Musa Musa Islam Ya Asia Tua Ya Asia Malaikat sama Wati Ali Malaikat Pilih Pilih Langit Eta Pinti Dorika Tina Ngantos Ngantos Pinti Dorika Tina Ngantos Ngantos Anjir Mustaqotun tulisna rarindu ilaiki kanjen. Allah ya Allah ya tayyibahi. Anu ayana bangga ya Allah biki kanjen. Asalini maka nyuhunkeun anjen ka kaula hajat taki kana hajat anjen paenah magasina hajati. Tamakdiatun bakal dicumponan. Pokokna ku ucap Asia. Rabbi Rabbi bi'nili indaki indaka baitan fil jannah. Abi doh kaya nak abdi ibni mungkin yang ngabangun mesti lipikan abdi indah kamu kuha ayah nak mesti betan kah jima biar jannah tu di surga. Wanah jenis sarang mungkin yang amat kudu mesti kabi mimpi rawon tipis si perawan. Pamalih sarang amalan tu sarang ayah nak pagawaian perawan. Wanah jenis sarang mungkin yang amat kudu mesti kabi minal komit dolimin tipirang-pirang kamu darolim atahrim 11. Pan Sulaiman radhiyallahu anhu di Sulaiman radhiyallahu anhu. Kalau macam Sulaiman, kalau kamu kesan saya mula tu Firaun, kalau baju anak Firaun, ternyata tu anda boleh disiksa. Itu imbah Firaun bisham si kalawan panas na paron pay. Payizan seorang pun makan oleh karena paling baru itu kaum anhati itu imbah Firaun adalah tak makan yuhan ke itu imbah sah malaikat tu malaikat biasanya hatinya kalawan pirang-pirang jang-jang malaikat. Akan keputusan Imrah Firaun eta taro ninggal itu Imrah Firaun eta karena pemimpin Imrah Firaun ke jannah di surga. Pan Nabi Hurairah tasan diwat kin Abi Hurairah naon anna Firaun sisna Firaun teh eta watadun. Eta watada. Eta watada nancepkeun atawa nepi masang Firaun. Limrati pikeun ayana bojona Firaun Siti Asiah teh abata watadun. Ada opat pirang-pirang tihang. Wa'ad ja'ha sarang ayana. Bagolera kum Firaun kaitu imra'ah. Waja'ala sarang. Wajadikan atanapi nyimpen. Nyimpen Firaun. Lasyariha tanda dadana itu imra'ah. Roha kana batu panggilingan. Batu panggilin, wastakulah sarang ayana yang haripkan Fir'aun biha kalawan imro'ah ina samsi ka belah panampai parokat mengkain mengkat kini imro'ah roksa kana mastakul imro'ah ina sami kalani takulah pengucap imro'ah Rabbi bnili inda kabaitan firjan harabdi dupairan abdi ibni mugia ngebangun ayana gusti bikin abdi Rabbi ibn
Inda kamu Gusti Baitan kayu hiji imah fi jasuk al ayah atarim 11. Kalau ada usaha sen syahsan pada jah maka nyelamatkan ka itu marah imratu Firaun ya. Insyaallah insyaallah akraman yakin kalawan pang moya moyana ayana kasawetan. Horop iha sareng pangluhur-luhurna ya warofah sareng ngangkat Allah ka itu imrah Firaun ila jarati ka surga wahya ri imrah Firaun ya tatakul uang imrah wa tasrabu minum imrah wa fi sareng kata tetap dina ya ayat dalilun ari jadi dalil ala anal istiadah rasa sesuai nyuhukin perlindungan mah akan api nyuhukin pangraksa tapi laik Allah hal itu ya sareng ngungsi mohon perlindungan ilai Allah wa masalah wa masalah tirohlasi sarang minta keselamatan inuti Allah indah mihanin alika pirang-pirang sesoba pada wajili sarang pirang-pirang bencana kata nabi bencana anu ayana gitu tumurun min siri sarihina eta min siri mubtada nanti teh etamin siri salihina etamin min siri salihina tina sapalina pirang-pirang tingkah najami soleh kabe wadai dan yang mu'mina serang kabiasana pirang-pirang jama mu'min kabe Ababul hadir asyara fi ta'atillah wa mahabbati wa mati rasulih al-fatihah.